menurut Syekh Ibrahim bin Adham, beliau mengatakan bahwa setiap manusia itu wajib hukumnya bersyukur terhadap 4 hal atau 4 perkara. Setiap datang pagi, setiap datang subuh, ya, setiap hari kita wajib bersyukur terhadap 4 hal. Mana yang 4 hal yang dikatakan wajib kita syukuri? Kita harus mengucapkan rasa syukur terhadap Allah Subhanahu wa taala. Awwaluha ayashkuru fayaqulu alhamdulillahilladzi nuru qalbi binuril huda wa ja'alani minal mu'minin walam yaj'alni dholan. Nah, itu yang dikatakan Syekh Ibrahim bin Adham. Yang pertama yang harus kita katakan, setiap datang pagi, setiap datang subuh, setiap hari kita harus mengucap rasa syukur terhadap Allah Subhanahu wa taala bahwa kita telah diberi nur. Nah, nur itu apa? Cahaya. Nih, cahaya. Ya. Jadi logikanya itu mau cahaya matahari yang paling besar, cahaya lampu, cahaya lampu ataupun cahaya-cahaya yang lainnya, itu semua yang menyinari itu adalah mempunyai dampak positif dan penting. Nah, itu. Tanpa adanya cahaya matahari, waduh, gimana kehidupan kita? Ya, karek pepelakan tanamannya itu kalau disiram terus tiap hari, walaupun katanya pepohonan itu butuh air, terus terkena panen poe kira-kira kumaha? Halus teh kira-kira? Wah, halus. Ya. Pasti nu aya lain seger. Ya, seger ketika tumbuh terus dia butuh asupan yang namanya apa? Sinar matahari itu energi violet ya. Nah, jadi yang namanya kita punya peliharaan ayam aja, tidak pakai sinar matahari, tidak terkena sinar matahari, tetap dia membutuhkan energi yang lain, ya, buatan. Untuk apa? Yaitu supaya ada kehangatan. Jadi bertumbuh. Ya. Jadi kalau air untuk menyegarkan, kalau matahari itu berarti untuk dia tumbuh. Nah, itu adalah gambaran sinar yang ada di sekeliling kita. Nah, cahaya yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala yang ada di dalam batin atau di dalam kolbu kita, itu bahkan yang paling penting, ya. Karena berarti kalau tidak diberikan nur cahaya, berarti hati kita itu gelap. Itu tadi kalau sudah gelap tuh, ya udah disuruh sholat nggak mau, ya, dipinta untuk mengeluarkan zakat nggak mau, menolak. Dia mengklaim bahwa ini hasil usaha saya, kenapa harus mengeluarkan untuk orang lain? Kan seperti itu. Dia pinta untuk berkorban apalagi jutaan, nggak mau. Karena apa? Karena itu tidak ada cahaya di dalam hatinya, gelap. Jadi yang ada cuman hanya ada sakit di sini. Ya, sakitnya itu bukan sakit meriang, bukan sakit pusing dan lain sebagainya. Hatinya yang sakit, bahkan sakit yang ada di dalam kolbu, di dalam hati itu lebih bahaya daripada sakit badan itu. Karena itu tadi berkaitan dengan selamat atau tidaknya seseorang itu daripada tergantung ada sinar cahaya kolbinya tidak. Nah, gitu. Cahaya itu binuril huda adalah cahaya petunjuk dari Allah Subhanahu wa taala.
Nah, itu yang paling penting. Bahkan dalam satu keterangan dikatakan di dalam Al-Quran, Allah mengatakan kepada Nabi, innaka, kata Allah, kamu walaupun atau engkau Muhammad, Nabi yang paling mulia, yang paling agung, tidak akan mungkin bisa memberikan hidayah bahkan terhadap orang yang paling kamu cintai sekalipun, ya, tidak akan bisa, karena hidayah itu datangnya dari Allah. Nah, maka kita patut bersyukur, mau mengaji, mau salat, mau bersilaturahim dan lain sebagainya, kebaikan-kebaikan yang kita amalkan hari ini, itu adalah bentuk daripada hidayah yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka kita wajib mengucapkan alhamdulillah minal mu'minin wa ja'alani minal mu'minin, dan Allah telah menjadikan terhadap kita golongan orang-orang yang beriman terhadap Allah, beriman terhadap malaikat, beriman terhadap nabi dan rasul, beriman terhadap kitab, beriman terhadap hari kiamat, beriman terhadap alam kubur, hari penghitungan hisab, ya, padang mahsyar, dan beriman terhadap qada qadar, baik buruk dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Walam yaj'alni dhalan, dan Allah tidak menjadikan kita orang-orang yang sesat atau orang-orang yang tersesat. Satu tuh, ya. Yang kedua, wasani ayyakula alhamdulillah alladzi ja'alani min ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ya, kita bersyukur terhadap Allah bahwa kita dijadikan umat Nabi, umat yang paling akhir. Nah, cenah apakah aya perbedaan anak umat Nabi jeung umat nu sajana? Jelas, banyak perbedaannya, banyak keunggulan yang didapat terhadap umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di antaranya umat Nabi diciptakan itu lemah-lemah. Jadi untuk gagah banget, untuk jangkung banget awak lata gitu nya, laletik. Naon sebabna? Kita beruntung naon? Pertama, antara lamun awak gede jeung awak leutik pasti beda, dina dahareunana beda, ya, dina nginumna oge beda, jeung ukuran pakaiannya pun pasti berbeda, ya. Kalau dulu, ya, zaman baheula, zaman Nabi Musa, zaman Nabi Adam, orang satu kambing itu dimakan sendiri, ya. Bayangkeun lamun cenah urang dahar kudu embe hiji aya barang duit ongkosna eta meuli embe. Gitu kan. Beakeun meureun pake meuli embe. Duit gawe gaji sabaraha embe ayeuna geus 3 juta. Kumaha korban. Lamun cenah misalkeun hayang dahar teh jeung daging, makanya unggal poe anak urang teh yang daging embena teh, waduh, bangkrut geus urusana ge. Tah, leutik urang mah hayam bakakak hiji oge bisa kulimahan. Nya peda hiji bisa jadi saminggu, cuma dicocol unggul di sana, dilapis ku dilapisan ku injuk, ya dicocol ya salah geus. Tuh, gitu ya. Jadi ngirit bahan pakaiannya pun sama. Aya geuningnya naon teh sebutan teh lamun cenah eta teh replikanya pakaian Nabi Adam dipakai pakai keren digantung eta satangtung tah hakal apa. Waduh, olok amat beureun pakaian lagi. Olok tempat lamun ngabangun masjid teh mah. Tuh. Jadi urang diberikan kecil leutik ya eta kauntunganana, ya. Jadi ngirit dahareun, ngirit inuman jeung ngirit pakaian. Terus diciptakan umat Nabi Muhammad lemah, jadi teu takabur apa sugan baheula. Naon urang nu dipake takabur atuh? Nya kakayaan deui ti bangsa kieu-kieuna. Rata-rata ti bangandelkeun ti kolot, meuli teu bisa. Nganu behak teh nu aya. Nah gitu. Umat dulu itu kaya-kaya, ya, kuat-kuat, gagah-gagah. Maka sampai ada yang mengaku Tuhan ayahnya, tuh
Karena apa? Karena kekuatannya, powernya gitu. Bahkan ya banyak lah cerita-cerita zaman dahulu. Sekarang lemah umat Nabi Muhammad, jadinya orang itu bisa takabur sampai mengaku Tuhan gitu. Nah, itu kelebihan. Maka orang patut bersyukur. Di antaranya umat Nabi Muhammad itu paling akhir diciptakan anak. Jadi lamun cenah dikubur teh mah urang pangsa kedeungna di alam kubur teh nya. Tuh. Heueuh lamun cenah nikmat kubur alhamdulillah urang. Cenah gede bejakeun lamun cenah urang geus lulus tina pertanyaan munkar nakir, urang titah sare sapertikeun sarena panganten. Poho we geus sagala rupa ge. Diurangkeun ge sanggeuk subuh sanggeuk sanggeuk. Ke papangantenan ieu teh sarena panganten mah ngaplay teh geuning bahasana teh kitu nya. Nah, tapi umat zaman baheula anu meninggal zaman baheula ayeuna di alam kubur mending teh keur nikmat di alam kubur keur disiksa dulu geus ratus tahun di baheula. Tapi umat Nabi Muhammad umat paling akhir walaupun misalnya dia diajab di dalam kubur teh ujug-ujug datang kiamat teh tereh gitu nya pang terehna lah deukeut kana kiamat teh di alam kubur teh nya. Tuh gitu umat akhir zaman yang tidak kalah hebatnya umat Nabi Muhammad SAW itu jadi ongkoh paling akhir tapi asup ke surga pangheulana. Bahkan Nabi menjamin tidak akan masuk surga sebelum umatnya masuk duluan. Maka orang patut mengucapkan alhamdulillah. Dua tah. Nomor katiluna nyaeta orang bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala ya. Kata Ibrahim bin Adham ayyakula alhamdulillahilladzi lam aj'al rizqi biyadi ghairi. Urang bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala Allah ngajarikeun rezeki urang teh lain di leungeun batur. Kumaha nya nyontokeun teh. Nabi Ibrahim nyontokeun teh kieu rezeki urang teh lain di negara batur. Coba lamun cenah urang ya rezeki urang teh kudu diteang teh di Arab na itu urang teh kudu jadi supir di Arab. Kira-kira urang ngeunah moal pisah jeung keluarga nya, pisah jeung anak, pisah jeung rekan, urang moal bisa ngariung ngaji kieu. Nah sebenarnya urang kudu ngajugjug rezeki urang teh di mana teh? Di negeri seberang nya, atawa di Batam nya, atau di Lampung urang teh ngarantau 2 tahun kalak-balik. Pribadi saya gaduh rencang ya. Dia kontrak 2 tahun ya mengurusi atau nguruskeun aki-aki nu geus jongkok eta cenah cicing teh pan di negara itu mah di apartemen teu kaluar sama sekali teu geus ayeuna geus sabulan teh teu pernah nempo panon poe sama sekali. Bayangkeun eta kontrakna 2 tahun kumaha ditanya teh betah teu betah hayang balik. Berhubung meureun emang rezekina kudu ka ditu aya di ditu kudu dijugjug daek teu daek. Tapi urang alhamdulillah di sekitar urang teu kudu jauh ngajugjug rezeki nya aya di sekeliling urang dagangna anu karyawanna nya dan lain sebagainya. Urang mah aya di lingkungan urang teu kudu jauh-jauh, teu kudu pisah jeung keluarga, teu kudu pisah jeung rekan nya, teu kudu pisah jeung dulur. Orang masih tetap bisa ngumpul tapi masih tetap bisa mengais rezeki di lingkungan orang sorangan. Alhamdulillah. Tuh. Yang terakhir yang kita wajib hukumnya mengucapkan alhamdulillah ya, kata Ibrahim bin Adham warrabi'u ayyakula alhamdulillahilladzi satar ala uyubi ya, bahwa orang mengucapkan alhamdulillah bersyukur pada Allah Subhanahu wa taala sok sanajan urang masa-masa kelam baheula pernah melakukan pasti ya, yakin pernah melakukan kesalahan, pernah teuing ngintip randa nya, teuing ngintip non nu papangantenan sugan baheula urang teh noong dina eta nya atau ngalakukeun naon lah gitu nya, ngusap-ngusap bujur embe misalkeun teh. Nah, eta teh teu dibuka urang teh Gusti Allah teh henteu dibaca terakeun
Tukos kejadian-kejadian ayeuna nu di TV sampai ada orang meninggal dalam keadaan berzina, berarti dibuka aibna itu teh. Kusaku Allah teh. Ya. Sampai orang lain tahu, sampai ada orang Bogor ya, cek keluarga nama meureun digawe we di Jakarta teh, digawe biasa di kafe gitu nya atau di warung. Ternyata kanyahoan teh geus meninggal diberitakeun main kayak gitu di kontrakan ya. Nauzubillah summa nauzubillah. Tah eta teh meureunna dibukakeun kejelekan teh aibna teh ku saha ku Allah Subhanahu wa taala. Ya, jadi sampai meninggal ya dibuka kagorenganna. Bukan hanya keluarga tapi seluruh manusia, seluruh jagat raya ieu teh da aya diasupkeun ka TV mah pasti nyaho kabeh. Tah urang tong boroku dipamer-pamer gitu nya eka gorengan mah urang tibang ku pamajikan ge era ku anak oge era gitu kan, apalagi ku halayak ramai gitu. Tah urang mah tuh ulah nu kitu nah kebaikanana, tapi alhamdulillah sok saja urang masa lalu urang kelam pernah melakukan kesalahan-kesalahan, kagorengan-kagorengan, keaiban-keaiban, tapi sampai saat ini alhamdulillah ditutup dengan catatan itu tadi gancang tobatan istighfar minta hampura minta ampun ke Allah Subhanahu wa taala. Eta tah opat hal nu wajib urang disyukuri. Hiji, syukur urang dibere cahaya hidayah. Nomor kaduana urang bersyukur dijadikan umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nomor katiluna rezeki urang teh lain di negara batur atau lain di leungeun batur. Nomor kaopatna urang bersyukur walaupun pernah melakukan kesalahan, punya celah, punya aib, tetapi aib urang teh ditutupan ku Allah Subhanahu wa taala.